lah fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman yang sama-sama hadirin ikhwatu iman yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini Allah masih memberikan di antara kenikmatan-kenikmatannya kepada kita, yang mana melalui kenikmatan yang telah Allah berikan ini, baik itu sehatnya maupun semangatnya, juga keimanan dan keislaman yang tertanam di dalam diri kita, tentu ini menjadikan wasilah dapat berkumpulnya kita di tempat, di majelis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan para warasatul anbiya, para penerusnya, yaitu kita semua. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, jikalau kita melihat pada sebuah ungkapan yang menunjukkan untuk menjelaskan siapa itu manusia, maka tentu yang namanya manusia dalam jenisnya ia dikategorikan kepada jenis hayawanat. Jadi ada hayawanat, ada jamadat, dan nabatat. Kalau nabatat itu adalah seperti tumbuh-tumbuhan, ia tumbuh. Kalau jamadat, ia merupakan benda mati, oleh karena itu tidak dapat tumbuh, seperti halnya batu. Lalu yang terakhir tadi hayawanat. Nah, kalau hayawanat itu bahasa lainnya adalah hewan, Pak. Maka yang namanya hewan atau hayawanat, dia di samping bergerak juga tumbuh. Pergerakannya mobile, dan tentu juga ia tumbuh atau hidup. Itu disebut hayawanat, termasuk hewan dalam jenis binatang maupun manusia. Tetapi kendati demikian, manusia dikategorikan kepada jenis hayawanat atau jenis hewan. Ada yang membedakan antara manusia dan hewan ini, atau manusia dengan binatang ini. Maka muncullah satu ungkapan yang mana ungkapan ini menjadi pembeda yang menyolok antara manusia dengan binatang. Apa? Yaitu hayawanun natikun. Karena kalau kita melihat antara perbedaan dan persamaan yang ada di antara manusia dan binatang, tentu mungkin kita akan mengatakan apakah lebih banyak persamaannya ataukah perbedaannya. Persamaannya mungkin.
lebih banyak persamaan daripada perbedaan kita dengan binatang. Ya kalau dalam segi anggota badan saja kan banyak persamaan. Ada hidung, ada mata, ada telinga, kaki, tangan. Bahkan upang mirip sareng urang gini, naon je. Iya, iya. Wah, nepi ka eta ngalalajoanan sakadang monyet panya. Ngalalajoanan sakadang monyet. Teu pira naon? Salat gitu. Ruku, sujud, raresep. Eta teh monyet sapertos jalmi atanapi jalmi sapertos monyet. Jalmi sapertos monyet. Monyet sapertos jalmi. Dupi monyet sapertos jalmi ngahina jalmi teu Pak. Henteu. Naha. Mohon tegahina eta mah kenapa yang disamakan itu monyet kera kepada manusia. Numawi monyet siga jalmi mah sanes bade ngahina jalmi. Sanes bade ngahina monyet deh. Tapi bade ngangkat darajat monyet. Darajat monyet diangkat, ditaikeun ka luhur darajatna ku ungkapan monyet sapertos jalmi. Tah, ku ungkapan eta ngangkat darajat monyet, rek muji monyet. Nu matak seueur nu kahibur. Tilalajoanan, raresep barudak ningali doger monyet, narongton doger monyet was. Teu nu alit, teu nu ageng raresep. Nah, ada teh aya nu dihinakeun dina tongtonan eta mah. Eta cenah pinter siga jelema we kumaha salat. Tumpak motor, tumpak sapeda. Tah, nu matak teu aya nu dihinakeun di dinya mah ngan rek ngangkat darajat monyet, rek muji monyet anu siga jelema tiasa salat, tiasa tumpak motor, tiasa tumpak sapeda. Tah, nu mawi Pak. Kitu oge nyalamun ku urang ti payun kantos naon ku urang sadaya dikaji ngeunaan bab syirik. Dupi syirik teh nyekutukeun Allah sareng sesuatu atanapi nyekutukeun sesuatu sareng Allah. Numawi kadang tah sok henteu diperhatoskeun ungkapan ieu teh. Kadang kala mah aya nu nyarios teh nyekutukeun Allah sareng sesuatu. Kadang kala oge aya nu nyarioskeun syirik teh nyekutukeun sesuatu sareng Allah. Padahal dua ungkapan ini Pak itu berbeda. Antara menyekutukan Allah dengan sesuatu dan menyekutukan sesuatu dengan Allah. Siga tadi. Nah, ieu teh monyet siga jalmi atanapi jalmi siga monyet. Dupi biasa Pak. Tah. Sahayan deui. Agedor kanag. Nah gitu banyak. Janten orang analogikeun deui kana sakadang monyet gitu Pak. Tah ieu teh naha monyet siga jalmi atanapi monyet jalmi siga monyet. Saupami ungkapana anu kahiji nu tadi monyet siga jalmi maka teu aya nu dihinakeun dua belah pihak di dinya. Sabab eta sanes bade ngahinakeun jelema, sanes bade ngahinakeun monyet antos tapi bade ngangkat derajat sakadang. Tapi saupami ungkapanana jalmi siga monyet dupi ungkapan eta ngahinakeun henteu. Muji cenah meni bunga eta nya cenah ada siga monyetna lincahna tah urang tambahan atuh jalmi siga monyet dina bab kerakusanana
tangtos eta matos muji ngan biasana teu ditambihan kitu oge teu disebatkeun dina kerakusanana dina ituna dina ieuna ge ungkapan jalmi siga monyet mah orang sudah menggunakan ungkapan itu biasanya di dalam bentuk menghinakan. Tah nu mawi tadi naha Allah teh nyekutukeun Allah sareng sesuatu atanapi nyekutukeun sesuatu sareng Allah. Tak upami urang ninggal kana ungkapan nana la tusyriku bihi syai'an. Kalimat syai'an didinya jantan objek jantan maf'ul bih. Janganlah engkau menyekutukan siapa? Syai'an. Karena syai'an yang jadi maf'ul bihnya. Ta nu matak ieu kanu barudak nu diajar bahasa Arab nah syai'an bet jadi maf'ul bih terang ti mana? Isimna harokatna fathah sate acana aya fiil tiasa kaselang tiasa henteu kaselang tuh tiasa kaselang nu mawi sanaos kaselang ku kalimat bihi la tusriku bihi syai'an punten la tusrik bihi syai'an kaselang ku kalimat bihi tapi tetap syai'an didinya kedudukanna posisi na jantan maf'ul bih jantan objek. Janganlah engkau menyekutukan siapa? Objekna. Menyekutukan sesuatu. Teras bihi dengannya. Dengannya teh dengan siapa? Tiada lain dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tah dupi pami ungkapan kitu Pak. Nyekutukan sesuatu sareng Allah. Ngahina Allah henteu. Ngahina Allah. Pami derajat sesuatu sareng derajat Allah luhuran mana? Luhuran Allah. Ari derajat jalmi sareng derajat monyet luhuran mana? Jalmi. Nah geningnya ungkapan nu tadi mah monyet siga jalmi tengah hina jalmi. Ari ieu ungkapan sesuatu menyekutukan sesuatu dengan Allah. Nah janten ngahina Allah. Nu mawi ieu teh nu leresna ngahina atanapi henteu? Ah henteu, Pak. Ungkapan nyekutukeun sesuatu sareng Allah mah teu ngahina Allah. Nah, sabab ieu rek ngangkat derajat sesuatu ditaekeun ka luhur sangkan derajatna aya di luhur dina kamuliaan. Siga tadi ngangkat derajat monyet naik ka luhur sangkan derajatna aya dina keterhormatan siga jelema matak loba nu resep. Teu ngahina jalmi, boh kitu oge ieu teu ngahinakeun Allah. Ngan dina kanyataanana nalika aya jalma anu tusriku bihi syai'an nyekutukeun sesuatu sareng Allah subhanahu wa ta'ala memang teu ngahinakeun Allah memang teu ngagejretkeun Allah tapi dina kanyataanana ketika hal ieu terjadi sesuatu eta diangkat naik ka luhur boh eta mah naon orang jalma karena kan aya jalmi anu dugi ka bahasa mainstream nama pengkultusan itu banyak terjadi maka muncul dewa A dewa B itu asal mulanya dari pengkultusan naon anu disaurkeun ku eta jalmi digugu tanpa melihat dari kenyataan benar ataukah salah. Boh eta dina sesuatu perkara anu sanesna pohon, batu, lautan dan lain sebagainya. Orang-orang yang melakukan kemusyrikan dak teu ngagejret da naon
sanes bade ngahinakeun Allah niat sanes bade ngahinakeun Allah, bade ngangkat darajat atuh eta yang ngamuliakeun hayang ngahormatkeun. Tapi dina kanyataanana perkara atanapi sesuatu eta ditaikeun derajatna diangkat, tah Allah dikecretkeun. Buktina naon? Mohon langkung ngagugu keneh ka mama ajengan batan ka Allah. Saur mama A, saur mama B. Sedangkan dina sunnah teu aya, tah eta teh da naon dina kanyataan mah nu diparentahkeun teh aya dina agama salat, saum, zikir, tapi direkayasa. Salatna salat nu kumaha, saumna saum nu kumaha, zikirna zikir nu kumaha. Tah dipelencengkan dari ajaran syariat Islam yang sebenarnya. Pak, ari salat anu saknyana teh nu kieu. Pak, ari saum anu saknyana nu sesuai tuntunan Kanjeng Nabi teh nu sapertos kieu. Zikirna anu sesuai syar'i teh nu sapertos kieu. Da sesah. Tah matak dina kacataan pelaku kemusyrikan. Pengkultusan dalam hal ini mungkin itu mengangkat derajat sesuatu lalu menjatuhkan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka masuklah kemusyrikan ini kepada dosa yang teramat besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau kita cermati yang namanya manusia dengan ungkapan natikun tersebut, dengan ungkapan natikun yang diartikan sebagai hewan yang dapat berbicara, dalam hal ini membedakan menjadi suatu pembeda, walaupun dilihat dari banyaknya lebih banyak persamaannya. Misalkan tadi dengan kera masih banyak persamaannya dibanding perbedaannya. Tetapi walaupun perbedaannya cuma satu, yaitu natikun, berbicara, ini teramat penting, teramat sangat dibutuhkan keberadaannya untuk membedakan manusia dengan binatang. Bahkan kalau kita melihat hayawanun natikun itu ada juga yang mengartikan hewan yang mampu berpikir. Sebab asal kalimat natikun ataupun natoko itu artinya adalah berbicara. Namun kendati pun arti asalnya adalah berbicara, natikun juga sering diartikan tadi yaitu berpikir. Nah, sebab tidak akan dikatakan berbicara tanpa ketika mengeluarkan kata-kata dari mulutnya itu dibarengi dengan pikiran. Ndak lamun teh dibarengan ku emutan mah kinten-kinten pada disebat nage sanes nyarios banyak. Disebat nage ngacapruk kaditu kadieu ngaler ngidul. Batur ka kaler ngobrol teh anjeunna mah ka kidul. Tuh ngacapruk ngacaprak. Bahkan baceo tah nepi ka aya ungkapan si eta mah baceo. Nah, ini ada teh dibarengan ku aka. Teu ngemut heula bade cumarita, bade nyarios A, bade nyarios B teh. Teu dipikir dibulak-balik heula. Asal jeplak we. Teu ngemut kana paraosan batur. Teu ngemut kana perasaanana, asal jeplak. Tah matak ieu disebat lagi naon baceo. Baceo disebat. Tah matak natikun mah berbicara na. Nyariosna nyaeta dibarengan ku akal. Tah matak ieu anu membedakan satu hal
anu ngabedakeun antawis manusia sareng hewan nyaeta ayana akal. Ku nyarios ku bicara nuduhkeun ayana akal. Saupami urang sadaya ningal deui Pak. Kana kisah penciptaan manusia anu pertama di alam dunia ieu nyaeta Nabi Adam alaihi salam. Diungkapkeun di kisahna dina Quran surat Al-Baqarah bahwa nalika Nabi Adam diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sabatosna diciptakeun ku Allah tina taneuh, dibentuk tuluy ditiupkeun roh ka Nabi Adam, usik panangana usik sampeana ku Allah Subhanahu wa taala diajak ngobrol eta Nabi Adam alaihi salam ku cara diajarkeun al asma nama-nama. Namun tentu anu janten catatan penting kanggo urang sadaya nyaeta ku diajarkeun Nabi Adam alaihi salam ku Allah pira-piraning nami-namian anu aya di surga harita. Sehingga eta Nabi Adam tiasa ngungkapkeun deui ka para malaikat, nyebatkeun deui ieu teh namina ieu, itu teh namina ieu. Tentu anu menjadi penunjang tiasa kituna Nabi Adam teh nyaeta ku sabab ayana akal. Dugi ka Nabi Adam dihormat, dugi ka malaikat dipiwarang sujud ka Nabi Adam. Iwalti panginten iblis anu membangkang eta teu tiasa leupas tina peran akal anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, didamel ku Allah Subhanahu wa taala akal eta kangge manusia. Tapi dina kisah eta oge dicarioskeun bahwa ku ayana akal oge lain ngan saukur tiasa janten cukang lantaran eta Nabi Adam dihormat, tetapi ngajantenkeun oge wasilah dilungsurkeunana Nabi Adam sareng Siti Hawa ka alam dunia. Nah ieu beuti sebabkeun ku ayana akal. Nah betiasa disebat turun nalungsurna Nabi Adam sareng Siti Hawa teh pedah ayana akal. Beda ngancikna akal dina Adam sareng Hawa. Tah, uwi deui kana fungsi akal bahwa akal mangrupikeun pengikat segala sesuatu yang dicerna, yang diterima oleh panca indera. Janten sakali deui akal mangrupikeun yang mengikat sesuatu yang dicerna oleh panca indera. Al-aqdu, aklun itu pengikat, tali nu kuat. Anu kaituna jadi al-fahmu pemahaman. Tah saupami urang ningal deui kana kisah Nabi Adam harita nalika digoda garwana nyaeta Hawa ku syaiton yen tangkal anu dicareku Allah ulah di deketan ieu teh ngagaduhan buah anu tiasa ngaabadikeun. Nalika setan masihan informasi eta, Hawa selaku istri ti Adam alaihi salam mengikat informasi anu dicarioskeun ku syaiton eta. Lamun teh mah anjeun sareng suami anjeun tiasa nuang ieu buah nu disebut buah keabadian, maka anjeun bakal abadi salawasna. Kan informasi nu didugikeun ku syaiton eta teh ditangkapna ku akal, dipahami ku akal. Wah cigana ngeunah lamun teh mah abadi, cigana ngeunah lamun teh mah moal maut. Ku akal eta teh nangkap informasi eta teh sehingga ngabujuk rayu carogena Nabi Adam alaihi salam
alim Nabi Adam alaihi salam dicarioskeun kitu ku awak teh, tapi ku bujuk rayu seorang istri apalah daya seorang suami. Nah akhirna dicaketan eta tangkal keabadian anu nyababkeun Adam sareng Hawa dilungsurkeun ka alam dunia teu terlepas tina al aqlu. Nah da pami teu gaduh akal masih kuring yakin Pak Adam sareng Hawa moal wantun-wantun nyaketan tangkal eta. Nah nya da teu gaduh akal. Dan nu teu gaduh akal mah dicarek ngawaro nurut. Punten ieu mah panyarada ieu ilustrasina sapertos gogog gitu banyak. Sapertos gogog kan gogog teu gaduheun akal. Teu gaduheun akal gogog mah. Tapi nalika kuno ngurusna dicarek tong ngadeuketan ieu tong ngadahar ieu atawa kasih ieu mah tong galak bakal nurut. Kasih itu mah kudu galak bakal nurut. Nu ieu mah ulah dideuketan ulah asup ka pantau anu ieu tah eta teh Pak nurut nepi ka iraha oge. Saumur hirupna eta naon sakadang gogog moal asup lewat pantau nu ieu da dicarek lewat pantau nu eta mata nurut eta teh moal membangkang teu gaduh akal. Tah panginten tapi kurang sadaya kada dibongkar oge nah ieu teh memang peran akal atanapi aya sesuatu di balik akal eta anu nyebabkeun akal akhirna bermaksiat Pak. Atau nu akhirna nyebabkeun akal menjadi sebab kemaksiatan yang ada. Tah saupami urang sadaya ningal deui Pak. Karena ungkapan-ungkapan anu memang aya dina Al-Qur'an, tertera dina Al-Qur'an. Nalika Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun mengenai ketauhidan, mengenai keimanan, kerap kali ku Allah Subhanahu wa taala di awalan ayat mengenai ketauhidan eta teh ku sesuatu anu memang berhubungan sareng akal. Naon salah sawiosna nyaeta ngeunaan penciptaan nu disebat ayat-ayat kauniyah atanapi saatos ayatna. Jadi aya sate acan ayat katauhidan eta aya oge anu saatos ayat ketauhidan eta. Tas sepintas pamiku urang sadaya ditinggal anu namina akal aya hubungana oge sareng bab keimanan atanapi sareng bab agama. Numawi sok muncul ungkapan teu aya cenah lamun teh mah agama dipahami ku akal maka bakal ruksak. Nu matak agama akal-akal tah janten kadinya pemahaman teh dugi ka muncul ungkapan bahwa ibadah itu tidak dapat dipahami oleh akal. Numawi lamun teh mah ibadah tiasa dipahami ku akal saur Kanjeng Nabi agama tiasa dipahami akal. Anu diusap teh moal luhur sapatu. Tapi nu diusap teh bakal hanapna. Eta dina kasus nalika wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan ngusap sapatuna teu dilah. Tah eta wios tiasa nuju sapar. Nu diusap teh nganggo sapatu nu diusap teh sapatuna sanes sampeana gitu teu dilaan sapatuna sawios
Tasawur Kanjeng Nabi lamun teh mah naon, lamun teh mah agama dipahami ku akal nu diusap teh da sanes luhurna panu kotorna ge handapna. Pasti bakal handapna lamun teh mah dipahami ku akal. Tetapi kapan ieu kadangkala dipahami oge bahwa memang teu aya hubunganna antara agama sareng akal. Teu aya kaitana pisan antara agama sareng akal. Namun urang sadaya ningal kana hal anu tadi panalika Allah ngajelaskeun katauhidan. Tuluy dina ayat saatosna Allah ngajelaskeun ayat-ayat penciptaan, ayat-ayat kauniyah anu mere isyarat pikeun manusia supaya akalna berfungsi, supaya akalna memahami kana ayat-ayat kauniyah eta. Nah eta biasa dikatakan memang tidak ada hubungan sama sekali antara akal sareng agama. Numawi lamun teh mah memang teu aya hubungan antawis akal sareng agama. Nah apanya Nabi Ibrahim harita hoyong terang saha Allah teh. Punten hoyong terang Tuhan teh, teu acan kenal Allah. Hoyong terang saha Tuhan, saha pencipta alam dunia teh. Ngagunakeun naon apa? Ngagunakeun akalna. Ningal matahari, ningal bulan heula, ningal bulan tina waktu wengi ku cahayana anu endah nyaangan alam dunia endah katinggalna buating ieu bulan ku akal. Datang waktu isu dikentos ku panon poe ku cahayana anu kacida caangna langkung-langkung ti caangna bulan, ageungna langkung-langkung ti ageungna bulan. Ah buating ieu Tuhan teh ku akal. Tak jadi memang dina beragama ataupun dina permasalahan Nabi Ibrahim ieu bertuhan eta teu lepas tina nu namina bab akal. Nemawi punten Pak anu teu gaduh akal, anu akalna terganggu, nu akalna terganggu naha anjeuna terang, naha anjeuna sadar yen di alam dunia teh aya Tuhan. Kadangkala mah Pak teu terang. Nah teu emutna naon? Temutna naon. Tah tapi nu menjadi pertarosan kanggo urang sadaya nah ku ayana akal ieu tiasa cukup kanggo memahami agama. Ku ayana akal ieu cukup kanggo urang sadaya bertuhan. Buktina teu tiasa. Nabi Ibrahim alaihi salam terang Tuhan anu sebenarna, terang bahwa ilah tenu patut disembah, al-haqqu lil ibadati nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Ngalangkungan naon? Ngalangkungan wahyu da teu cekap ku akal mah. Ngan pami ngalangkungan wahyu teu gaduh akalna terganggu moal deh sesah. Jadi antawis agama sareng akal memang aya kaitan anu erat. Nomawi pamiku urang sadaya dirinci nu namina agama nyaeta aya iman, Islam sareng ihsan. Dina kaitan keimanan tangtos nu namina akal berperan penting. Dina nu namina kaislaman oge sami berperan penting nu namina akal. Da sim kuring yakin Pak. Pami urang sadaya misah akal tina agama gitu. Misahkeun akal tina agama dan nu naretepan teh anu sarolat teh. Aya nu ngange acuh kaen henteu gitu. Laku sabab manusia diberikan akal, digunakan akalnya era teh dibaju ku batur. Bahkan
tiasa ngange acuk wae, tiasa ngange acuk nu keren, acuk nu gagah. Kan eta teh efek tina ayana akal. Netupan aurat istri tiasa ngange mukena anu modelna rupa-rupa. Kan eta teh efek atanapi dampak tina ayana akal. Jadi lamun kitu, nah tia masih bisa disebatkan yen agama sama sekali teu aya hubungan sareng akal. Teu tiasa. Teu tiasa disebatkan agama sama sekali teu aya hubunganna sareng akal. Aya hubunganna sareng akal. Aya hubunganna antawis agama sareng akal. Ngan samet mana hubungan agama sareng akal teh. Maka di dieu perlu kacida pentingna ayana nu namina pembatas antawis naon antawis agama sareng akal. Nah sabab kadangkala nu namina akal mah motekar, nu namina akal mah motekar kadidu kadieu, bahkan tiasa disebatkeun teu aya ujungna. Nu namina akal, nu namina berpikir mah teu aya ujungna. Bade sabaraha jam wae, bade sabaraha dinten wae kuat nu namina berpikir mah. Nya nu ngalamun pa, nu ngalamun kan eta teh wah berpikir gitu. Kan tiasa mang jam-jam nu ngalamun. Tapi di dieu peryogi kana batas nalika ngalamun. Atanapi nalika berpikirna dikaitkeun sareng agama. Numawi pami urang ningal ungkapan Allah dina Quran surat Ali Imran nalika jalma-jalma anu jararail memutar balikan fakta anu aya dina Al-Quran. So tahu karena ayat-ayat anu mutasyabbihat, so tahu karena ayat-ayat anu memang mung Allah Subhanahu wa taala anu terang nu paham kana eta ayat. Saur Allah Subhanahu wa taala aya oge kelompok ar-rasikhuna fil ilmi yaquluna rabbana amanna, yaitu kelompok orang-orang yang mana mereka rasikhuna fil ilmi, luhur dalam keilmuannya, tinggi dalam keilmuannya, pamikahanap dalam keilmuannya. Apa yang mereka katakan ketika orang-orang yang so tahu itu menafsirkan tafsirnya ini, tafsirnya itu, amanna rabbana, aku beriman, kami beriman kepada Tuhan kami. Tetapi yang menjadi pertanyaan bagi kita, apakah ungkapan amanna rabbana ini, kami beriman kepada Tuhan kami ini, hanya diungkapan dengan ungkapan yang buta, dengan ungkapan keimanan yang buta. Dina hartos, kami mah iman we pokona mah, nya kitu we pokona mah. Apakah segampang itu diucapkan? Panginten ku ungkapan warrasikhuna fil ilmi, nuduhkeun jalma anu luhur dina ilmuna. Tiasa kawaler ke orang sadaya yen ulah sagampang kitu ngungkapkeun amanah. Goreng mah iman. Kitu we pokona mah iman. Ku ungkapan ar-rasihun fil ilmi teh nuduhkeun bahwa sok satara kebek pahami ku ilmu anu aya. Kuatkeun kemampuan pikiran semaksimal mungkin dina naon, dina memahami ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda ciptaan Allah. Gunakeun pangemut, gunakeun pikiran, gunakeun akal dina memahami gunungna, dina memahami tangkal, dina memahami cai angin jeung lain sabangsana, bahkan dina memahami kapal anu tiasa ngangkleung di lautan lepas. Sareng sajabina di antawis ciptaan-ciptaan Allah, ayat-ayat kauniyahna kencurahkeun
akal, curahkeun pikiran. Naha gunung tiasa kitu, naha tangkal tiasa kieu, naha batu aya naon wae dina batu teh. Name didinya urang sadaya ngungkapkeun amanna robbana tatkala melihat ketaajuban anu aya dina ciptaan Allah. Da ieu mah bade taajub kumaha kana ciptaan Allah. Tadi teliti ge henteu. Nah, da harus dengan orang-orang yang memang mereka ahli di bidangnya. Nomawi Pak, salah sawios profesor batu nalika anjeunna neliti batu. Teu pira neliti batu, ceuk urang mah teu pira. Rekan-rekannya yang lain Pak, wah, nepi ka siang wengi masih kene diteliti eta batu teh. Nah, bet kieu aya satu hal anu masih belum terpecahkan. Deui ka berhari-hari berminggu-minggu masih didalami sesah teu kapenda-kapenda. Nah, akhirna anjeunna saya mah cenah naon? Geus teu dituluykeun. Heup we saya mah. Tuluy naon atuh? Amanna, iman. Tah benten bakal benten ungkapan anu nyebat iman alatan ayana ilmu sareng anu nyebat iman nya alatan saya aya benten karaosna bakal terasa nu namina ketaajuban Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan ciptaannya. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, maka itulah hubungan antara agama dengan akal. Tetap tidak bisa dipisahkan keberadaan akal dan agama. Namun kendati pun demikian, tetap tadi yang terpenting harus ada pembatas antara akal dengan agama. Sampai mana kita menggunakan akal dalam beragama? Jika memang sudah mentok, jangan dipaksakan, katakan amanah aku beriman. Sampai mana kita mencurahkan pikiran kita dalam beragama. Jika memang sudah terbatas, dirasa terbatas, maka amanah kami beriman. Ungkapkan ungkapan seperti itu. Nah hadirin ihwatu iman rahimakumullah, mudah-mudahan kita bisa menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam artian tadi bukan keimanan buta, tetapi keimanan yang didasari dengan ilmu. Salah satunya adalah tiada lain ilmu untuk membaca Al-Quran, untuk mengkuar Al-Quran dan mendalami Al-Quran. Karena dari sanalah berangkat dari Al-Quran itu sendiri. Berangkat untuk kita dapat memahami Allah, memahami agama, dan menguatkan keimanan kita dengan sekuat-kuatnya. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.